kalawan taubatan anu bener nyaeta taubatan nasuh. Naon mata Gusti Allah nyariosna adalah ngandikana kalawan make lapat tubuh make fiil amr. Lamun cek ilmu mantek tema nyaeta segot anu ngebogaan makna merintah aya tilu. Naon anu pertama nyaeta amr. Anu kaduana nyaeta doa, anu katiluna nyaeta iltimas. Anu pertama amr. Naon si ari hatina amr nyaeta kanyahoan kurang salena bahwasanya lebih luhuran martabat anu merintah tibatan martabat anu diparengkeun. Saha anu marintah dirinya nyaeta Gusti Allah Subhanahu wa taala marintah tobat ka urang sadaya. Kalau make lapan tuduh tah eta ngaranna amr. Nu kadua doa. Naon ari hartina doa? Doa teh urang meminta ka Gusti Allah. Carana kieu mungkin ya Allah, mugi Gusti ngahampura kana sagala dosa kami. Mugi Gusti masihan ilmu anu bermanfaat ke kami. Mudah-mudahan Gusti kami jaga yaumil kiamat surga Gusti. Bahkan orang sok sering meminta ke Gusti Allah, minta pi pemajikan anu solehah. Kadang sok mungkin baik anu ada Allahumma jawizi jawjatan jamilatan kamilatan wa harfan wa bunyan wa sawan wa hekaran min sajabah mungkin aya anu kitu. Tah eta ngaranna doa. Karena hon ke orang saleh bahwasanya lebih luhuran martabat anu diparentah tibatan martabat anu marentah dibalik jeung bahasa Allah. Cek doa Allah lebih luhuran martabat anu marentah yakni Gusti Allah sana diparentah nyaeta urang sadaya. Tapi anu kadua mah lebih luhuran martabat anu diparentah tibatan martabat anu marentah. Saha martabat anu diparentah yakni Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Saha martabat anu marentah nyaeta urang sadaya ka Gusti Allah. Tah hadirin marentah dinya teh tujuan marentah dinya teh lain urang marentah ka Gusti Allah. Tetapi urang dirinya teh meminta ka Gusti Allah, ngadoa ka Gusti Allah, tah eta doa ngaranna. Anu katiluna nyaeta iltimas. Naon ari artina iltimas nyaeta isbat tasawuf anu sarupa saduana. Tidak masalah sapada martabat dongin ibarat contoh orang pribadi jeung babaturan urang anu sarua dina masalah martabatnya. Misalkan urang mitah yen kopi ka babaturan urang, tah eta urang mitah kana jelema tersebut nyaeta teh anu sama-sama sarua dina masalah martabat. Eta teh ngaranna iltimas. Hadirin wa hadirat rahimakumullah. Naon tujuanna Gusti Allah merintah tobat ka urang sadayana. Nyaeta Gusti Allah bakal ngahampura kana urang sadayana. Gusti Allah bakal ngahampura kana dosa-dosa urang sadayana. Asya rabbukum ayyukafira ankum dzunubakum sayiatikum dzunubakum. Saur Gusti Allah. Yakni yatajawaju dzunubakum. Yakni yatajawaju ankum dzunubakum. Tujuan Gusti Allah merintah tobat ka urang sadayana. Tujuan Gusti Allah nitah tobat ka urang sadayana nyaeta Gusti Allah bakal ngahampura kana sadayana dosa-dosa urang. Mudah-mudahan urang berwasilah aku kumpulan di dia ngajadikeun sebuah wasilah yang purana dosa Gusti Allah. Nu ngaranna tobat teh lain urang terjadi sorangan bae. Dina ngajikeun urang eta termasuk tobat. Mudah-mudahan eta ku sebab urang di tadi kumpul ngajadikeun sebuah wasilah yang purana dosa Allah Subhanahu wa taala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Cek naon sih ari nu ngaranna taubatan nasuha teh. Ari nu ngaranna taubatan nasuha teh cek Imam Ibnu Abbas radhiyallahu an atau taubatan nasuha nazamu bil qalbi wal istighfaru bil lisani wa nazamu ilaihi. Cek Imam Ibnu Abbas radhiyallahu an
Namun sakirana nu ngaranna taubat dan nasuha teh nyaeta urang kudu negatkeun, kudu ngayakinkeun bahwasanya dina hate urang kudu ngarasa kaluhur. Ngarasa kaluhur naon? Bahwasanya urang ngarasa kaluhur tos ngalaksanakeun perkara-perkara anu dosa ka Allah. Kaluhur urang tos ngalaksanakeun perkara-perkara maksiat ka Gusti Allah. Anu pertama, anu kedua nyaeta wa istighfaru bilisani. Saparatos tak urang tos ngarasa kaluhur dina hate urang teh kudu ngucapkeun lafaz istighfar kalawan make lisan urang. Santos tak urang ngarasa kaluhur dina hate urang, geus urang ngucapkeun lafaz istighfar dina sumut urang, mudah-mudahan urang salena dihampura dosa ku Gusti Allah. Tak eta ceuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lamun sakirana urang geus negatkeun dina hate urang, ngakuhkeun dina hate urang bahwasanya urang sadayana moal bakal ngalakukeun perkara anu dosa deui ka Gusti Allah, tetapi jang isukna urang ngalakukeun dosa deui ingkar pina ucapan urang, tak eta urang tobatna lin ibarat sarua jeung ngalalagan ka pangeran. Tiksa ceuk Kanjeng Nabi. Makanya orang dicontohan deh ku Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi banyak anu sakitu mulyana anu parantos dicap ku Gusti Allah, bahkan jaminan ge surga sakaligus, tapi tetap Gusti Allah mah istighfar ka Gusti Allah. Kanjeng Nabi teu bosan-bosan istighfar dina tiap-tiap salatna. Maca istighfar ka Gusti Allah, bahkan Kanjeng Nabi manusia anu luar biasa. Kanjeng Nabi anu geus dijamin ku Gusti Allah surga, tapi tetap ka Gusti Allah minta hampura. Jadi urang sadayana tong pesen-pesen minta hampura ka Gusti Allah, sanajan urang ngarasa dosa urang lipat ke sagedena gunung karang, luhurna lipat saluhur gunung karang, tetep aya keneh nyaeta anu leuwih gede, aya keneh anu leuwih luhur, nyaeta rahmat ti Allah, hampuraan Allah jang kamaluk. Jadi hadirin, kesimpulan tina cariyosan si pribados teh nyaeta nu ngaranna taubat teh urang mudah-mudahan dihampura dosa ku Gusti Allah. Mudah-mudahan urang dipasieun rahmat ku Gusti Allah. Sinaran mudah-mudahan urang kin jaga sapatos mautna diasupkeun ka surga Allah Subhanahu wa taala. Kukituna urang sasarangan sadayana macakeun istighfar ka Gusti Allah. Yuk orang salawatan istighfar ka Gusti Allah. Astaghfirullah wa balaya. Astaghfirullah minal khataya. Terima kasih Pribados dengan bisik tidak sesuai cariyosan Pribados seluruh anu lepatna tiwatan anu leresna baik dina hadis isbat sinar kiasna Pribados dengan hapunten anu saagung-agungna. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.